Ad-dunya mata'un, dunia teh tempat kesenangan cenah Bu. Gaduh bumi anu sigrong eta kesenangan sanes. Kesenangan ya. Gaduh pekerjaan anu tetap eta kesenangan oge. Janten PNS senang tuh. Mentak senang ge loba anu korupsi geuningan. Senang. Tapi seueur pidauh Kanjeng Nabi, ad-dunya mata'un wa khairul dunya wa khairu mata'ud dunya al-mar'atus shalihah. Tah pamidina hadis mah dunia tempat kesenangan, tapi sebaik-baik kesenangan itu adalah siapa Bu? Al-mar'atus shalihah teh saha? Ibu. Nah, ibu istri anu salehah anu aya di majlis taklim teh cirina di majlis taklim teh istri salehah. Iya. Ada kesenangan pamaget mah istri anu salehah Bu. Jadi ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah. Margi ibu istri anu salehah mah bakal asup ka surga dari berbagai macam pintu surga. Pami pamaget mah rajin salat, asupna teh ka pintu salat, pintu surga salat. Rajin jihad fisabilillah, maka asupna teh ka pintu jihad kete di surga. Rajin saum, pami pamaget mah asupna teh ka pintu ar-rayyan. Jadi pamaget mah satu pintu we masukna teh. Ari istri mah 12 pintu masuk surga, itu luar biasa. Matak pidauh Kanjeng Nabi, al jannatu tahtal aqdamul ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Margi ibu mah katingali ku pribados ya. Istri pribados da 24 jam atuh kerjana teh. 24 jam Bu. Oh, gaduh putra nu alit mah. Wengi 2 jam 3 jam parantos ceurik hoyong nenen putrana tacan suamina tacan suamina. Jadi luar biasa ngabaktos ya, istri kanu janten suami 24 jam. Komo pemita teu aya naon namina teh? Sanes babuna namina teh? Hah? Asisten rumah tangga. Minta asisten rumah tangga, waduh ya. Repot pisan pada melanana. Teu acan ngejo, teu acan merhatikeun murang kalihna, merhatikeun suamina, nyadiakeun segala rupana. Ti ngawit nyetrika, nyuci, nyetrika, mempersiapkan masak segala rupi. Itu luar biasa. Numawi baginda Rasulullah meningakeun al jannatu tahtal aqdamul ummahat. Bunganya dikitukeun ku Kanjeng Nabi. Janten istri numawi kedah janten istri anu salehah Bu ya. Insyaallah dipolongokeun 12 pintu surga teh ku istri anu salehah. Bisa masuk pintu salat, bisa masuk pintu sedekah, bisa masuk pintu jihad. Arek jihad kumaha berjuangna luar biasa 24 jam, hampir 24 jam. Terus bisa masuk pintu jihad fisabilillah. Wah luar biasa istri yang solehah itu. Tapi aya tanda-tandana. Nah, urang kalebet teu tanda-tanda istri anu solehah teh, Bu. Nah, mudah-mudahan we insyaallah Bu, ya. Da ku pangawasan itu bagian mengisi, mencas ya. Manah urang sadayana supaya taat kanu janten suami. Ketaatan yang luar biasa kepada suami insya Allah membukakan pintu surga ka janten istrina. Itu luar biasa. Tong lami teuing nya ngarah diulem deh. Ciri nu kahiji nya ala ukhbiraka bi khairin ma yaknizul mar'u al mar'atus shalihah. Maukah aku beritakan kepadamu tentang sebaik-baik perbendaharaan seorang lelaki. Jadi sanes artos ya. Pangsaena keuangan pamageteh sanes artos ternyata. Boleh jadi uang yang banyak bisa menenteramkan hati. Tapi belum tentu kan? Banyak orang yang kaya melimpah punya jabatan tinggi tapi susah hidupnya. Akhirnya di penjara.
ya, karena mengambil uang yang bukan haknya, korupsi teh yang disebut koruptor. Urang mah sederhana we cukup ya. Cukup kanggo tuang, cukup kanggo beli acuk, cukup kendaraan, cukup gaduh bumi, cukup ya. Ini sederhana teh lah nyebunya ya. Kata Nabi, maukah aku beritakan kepadamu tentang sebaik-baik pembendaharaan seorang lelaki? Al-mar'atus sholihah, yaitu istri yang sholihah. Siapa istri yang sholihah teh? Anu kahiji mangga diperhatikan. Idza nadhara ilaiha saratha. Apabila dipandang oleh suami teh bergetar hatinya. Suami itu bergetar ketika melihat istrinya. Nah, cobi urangnya raoskeun Bu. Upami suami dongkap ti panjambaan, upami suamina ngageter henteu. Pikayung yuneun teh pika ijideun. Pika ijideun. Ari nuju anom keneh mah Bu, nuju anom keneh mah pasti pikayung yuneun. Tah ayeuna mah rada enaknya. Nu mawi ibu teh kedah modis Bu, supaya suami tidak melihat rumput tetangga. Kedah modis. Idza nadoro ilaiha saratka, apabila dipandang oleh suami, suaminya bergetar hatinya. Ieu mah dongkap suami ti panyabaan teh panto ditutup, dikunci, da katingali tina erang-erang panto. Ieu mah pika sebeleun, usahana teu hasil. Gitu. Tingali we ditinggalikeun artos anu 100.000 teh anu beureum kakarek dibuangkeun panto. Assalamualaikum cek suami teh dongkap ti panyaban. Waler ku ibu teh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapana bade kopi heula, bade susu heula, bade ibak heula. Rawaseun gemetar hatinya itu. Idza nadhara ilaiha saratka. Sareng upami wengi ibu tong ngorak sukan sababaraha lapis Bu. Suami mah salapis we anu transparan ya. Supaya suami teh bergetar hatinya. Janten kumaha urang saleresna mah kumaha ibu-ibu dan yuswa 40-50 tahun oke upami siga kitu mah katingali ku suami teh siga 25 tahun Bu ya siga 25 tahun Bu pengalaman beribados pengalaman teh maksudna ka istri nu halal gitu. Idza nadara ilaihat saratka ieu mah nya dongkap suami ti panyebaan jublas jeblis baketet ku haseum ya teu katingali pikaresepeun suami padahal kedana mah dandan pang sae-saena Bu upami kaluar urang nganggo raksukan anu pang sae-saena nya nganggo lipstik ya. Sagala rupa ditapelkeun dina pipi urang tapi nya hareupan suami udang sare buuk ngarewig misalnya kedah nama langkung saya tibatan urang ka pasar langkung saya tibatan urang keluar nganggo acukan gerak anu pang sae-saena nu pang pikaresepeunana ya. Nah, bila dilihat bergetar hati suami caranya bagaimana? Kita harus berbuat dosa Bu. Anehnya harus berbuat dosanya aneh ya. Jadi kalau suami ingin bergetar hatinya kita harus berbuat dosa. Dosa anu kahiji hurufna naon? D. Dinamis tidak monoton. Maksudnya begitu Bu. Dinamis tidak monoton. Ya. Harus dinamis Bu. Ya. Harus berseka. Insyaallah ya ibu-ibu mau berseka ya. Ketika dilihat oleh suami itu. Dinamis hidupnya itu. Yang kedua, optimis, selalu optimis, riang, gembira. Tidak selalu menampakkan kesedihan di muka suami walaupun tengah bulan misalnya ada tepenya akhir bulan mahnya rata-rata istri mah akhir bulan awal bulan mah rada marah tapi akhir bulan mah jaman deui gitu komo tinggal stroke na hungkul mah stroke teh naon tinggal bona hungkul ari PNS mah kan segala digadekeun Bu dinamis tidak monoton tuh kumaha carana hidup sederhana tetapi luar biasa menghadapi suami itu. Nah itu istri salihah. Ya, almar'atus salihah teh eta diantawisna cek Kanjeng Nabi. Ya. Dosa anu kadua optimis tuh, optimis. Ya. Esna setia.
Nah, ini harus setia. Setia itu ciri almar'atu sholihah yang ketiga. Wa idza ghaba anha hafidhatha. Bila ditinggal oleh suami, ya, istri menjaga dirinya dan setia mentaatinya. Jadi kalau ditinggal oleh suami, jangan sekali-kali istri lain ke hati. Jangan sekali-kali istri selingkuh. Begitupun suami. Makanya di situ perlu perhatian dan saling komunikasi. Setia. Yang keempat, A-nya apa? Dosa. D-nya dinamis, O-nya optimis. Yang ketiga setia. Yang keempat agresif. Wah, harus agresif, Bu, ya. Harus agresif, ya. Tidak apa-apa meminta dulu istri kepada suami. Tapi rada kirang iyanya. Agresif, harus agresif, Bu. Jangan monoton, tapi harus agresif ketika suami menghadapi suami itu. Ya. Agresif pakai pakaian yang bagus, yang transparan, ya. Meminta juga kepada suami nggak apa-apa, ya. Itu agresif. Nah, itu dosa. Jadi harus berbuat dosa dulu seperti itu, ya, Bu. Ya. Supaya idza nadarta ilaiha saratka. Jadi suami itu bergetar hatinya. Kan orang hoyong dipelongokeun pantu surga. Upami hoyong dipelongokeun pantu surga teh kedah janten almar'atus sholihah, istri yang saleh. Sebab ad-dunya mataun saur Kanjeng Nabi. Dunia itu tempat kesenangan. Wa khairul mataiha dan wa khairu mataiha, dan sebaik-baik kesenangannya itu adalah almar'atus sholihah, istri yang saleh. Di antara ciri istri yang salehah tuh yang pertama tadi, ya, idza nadarta ilaiha saratka. Yang kedua, wa idza amaroha ata'atha. Bila diperintah dia mentaatinya. Diperintah kepada kebaikan maksudnya, ya. Tapi kalau menyuruh kepada kemungkaran, ya, menyuruh untuk ghibah, untuk fitnah, ya, jangan diikuti, jangan dituruti. Tapi beri ucapan, beri perkataan yang baik supaya suami kita sadar. Sebab istri yang solihah itu akan membawa suami yang durhaka masuk surga, Bu. Ya. Istrinya solehah, tapi suaminya susah. Ya. Diingatkan. Wayana iya terus adan, wayana ke masjid, hese we susahnya. Susah diingatkan. Tah suami anu kitu ulah diantepkeun sih ku dipasihan. Di pasian penerangan kurang, di pasian pengertian, tapi tetap kedah komunikasina anu saya. Ya. Sebab istri yang soleha itu bisa membawa suaminya masuk surga. Surga Kanjeng Nabi, udkhulul jannah antum wa azwajukum tukhbarun. Asup anjeun istri anu soleh sareng saha sang suami anjeun, sareng keluarga anjeun tuh bisa mawa suamina asup kana surga. Insyaallah ibu-ibu anu ngiring pangaosan ieu lebet istri-istri anu solehah. Termasuk anu ngadangukeun pangaosan oge, termasuk istri anu solehah. Anu taat ngabakti ka suamina saparantos ka anu janten ibu mana, bahkan diutamakan suami dulu. Ya, ibu dan suami. Orang tua kita dan suami kita. Selagi suami kita itu menyuruh kepada kebaikan, kecuali kalau suami kita menyuruh kepada kemungkaran atau menghambat, tong ngaji lah misalnya gitunya suami teh da ngaji teu ngaji kayak gitu geuningan adatna misalnya gitu suami aya teh gitu, Bu, suami urang insyaallah teh aya nya, insyaallah teh aya nya, insyaallah suamina saleh, istrina salehah, matak tiasa ka pangawasan oge eta teh panginten atas izin suami. Kedah izin heula karena pengawasan oge. Sesuatu yang hal sesuatu yang baik tetapi tanpa izin suami teu sae oge. Janten upami kana pengawasan nyieunkeun izin heula. Assalamualaikum. Kang Aa teh nepi kumaha nyebatna? Yayang. Yayang. Izinkeun nya neng bade ka masjid, neng nyebatna teh nya teu sawios siswa 60 tahun oge ibu nyebat neng. Primados ibu kataji gaduh guru kapungkur pun guru Kiai Haji Totoh Abdul Fatah, Ketua MUI Jawa Barat nuju pesantren di Al Jawami.
upami kagarwana teh nyebat teh neng we ya. Ka Pak Kiai Totoh nyebat teh akang neng padahal yuswana tos 70 tahunan ya. Aduh cete menikah harmonis ki bade diturutan eta ke dipurutan ada kararagok geuning. Bapakna da tos gaduh putra teh komo tos gaduh incung nya bapakna abah we nyebutna teh ayeuna mah da geus incuan dua abah nyebatna teh nya henteu akang deui aku keur ngora akang jeung neng ayeuna mah abah. Ibu hadirin rahimakumullah, eta diantawis tanda-tanda istri yang solehah. Mudah-mudahan urang sadayana seueurkeun pangaosan supaya dicas ku pangaosan urang parantos syahadat, parantos ikrar ka Gusti Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kade kedah dimumule syahadat urang supaya urang kenging kabagjaan di dunia, sinareng kenging kariduan di akhirat.